Wa bil alamati kaunihi jeung eta tina sawarehna cirina kabuktianna itu si abdi minal aditina eta direng-rengan jalma ma'rifat kabeh pana uhu alipana na itu si abdi anapsihi tina dirina itu si abdi ciri alipirma pana tina dirina fa'idha wako'a dimana-mana tuniba itu si abdi fi silatin dina tikosewat tikosewat deh nigawe dosa anu tu diajar eta teh kosewa ngaranna au asabahu atawa nekeuna ka itu si abdi naon goplatun poho syahada makanya si itu si abdi tasrifal haqi kana popolahanna Allah ihi ka itu si abdi di mana tiba karena dosa ningali kana kasurup Allah wajib riana kodoi jeung berjalanna hukuman Allah alaihi kaitu si abdi ningali kana kodo Allah terhadap dirina gitu kama anahu saperti sanyanya nakalakuan sareng tingkah eta saudara di mana mengadoi min huti itu si abdi naun to'at untu'an olaha atau pertela lahu kaitu si abdi naun musadatun kolbiyatun anyak sinu bangsa hati lam yaro maka teningali itu si abdi fidalika dina itu dina nalika naun to'an haulahu karadayana itu si abdi wa quwwatahu jengkana kekuatan itu si abdi di mana migawe to'a teningali kardaya jeng kuat manena fala farko maka uwa bidana indahu di itu si abdi bainal halaini antara dua tingkah abdi anu nepika imana nepika makrifat bil jam'i iman uwa bidana antara nalika tiba kana to'at jeung tiba kana maksiat sarwa wae sabab urang di sana bea kecuali Allah lianahu karena sunnah itu si abdi eta gorikun anu teuleum pimpinan tauhid dina lautan tauhid atawa dina tauhid disebutkeun lautan kodistawa nyata sarua naon khaufuhu khauf na itu si abdi wa roja'uhu jeung roja' na itu si abdi jadi roja' jeung khauf teh istiwa istawal ma'u wa khusbata jadi pas itu antara roja' jeung khauf teh fala yurkisu maka temurana naon roja'uhu naon al-isyan doraka khaufahu kana khauf na itu si abdi walaya sidu jung tenanglahan naon al-ihsanu gawe ka alusan roja'ahu kana roja' na itu si abdi doraka temurana khauf gawe alus te namahan roja' akitu eta cirina alipin paman sing sajal malam jajib nutumangian siman hadihil alamata kana iya ciri pihi di itu siman pali jahit maka kudu merangat itu siman nafsahu kana nafsuna itu siman bir riadoti kupirang-pirang riado wal adukari jung kupirang-pirang dikir sajal ma'am
manggi tanda-tanda kemakrifatan dina dirina, maka wajib merangan nafsuna ku jalan riyadoh jeung ku zikir bahwa eling ka Allah. Hatta yasila sehingga tepi itu si abdi ila maqamil irfan nepi ka maqam makrifat. Jadi jalan nepi ka jadi arifin teh mujahadatun nafs. Lamun aya nepi ka makrifat bil jami kudu merangan nafsu. Seueurkeun riyadhah jeung zikir. Riyadhah teh ngabelajar nafsu. Eta riyadhahna. Lamun merangan mah mujahadah sunna. Lamun riyadhah mah ngadidik, ngabiasakeun nafsu supaya betahkeun dina ibadah. Sabab ari nafsu mah pan karesepna nikawe dosa. Kulantaran urang dididik jadi lila-lila nafsu teh tersebut kana neraka. Artina mujahadah teh berusaha ngaganti sifat lawamah jeung amaro ku sifat mulhamah jeung mutmainnah. Nah gitu. Sabab nafsu teh di mana disifatan ku lawamah jeung amaro ta eta teh nafsu nu timbul tina kakukuran jeung tina kamunafikan. Nu mata kudu diganti nafsu teh ku mulhamah jeung ku mutmainnah. Cara ngagantina teh ku cara merangan nafsu ngalawan nafsu. Nah gitu. Nafsu mah lamun teu dididik teu diriadohan nepi ka aki-aki gitu. Maka supaya aki-aki bubudaku dan nafsu mah teu lolotan. Kaya aing mah sugan mah rek rada bener teh geus kolot, sarua wae aki-aki ge jeung budak mah nafsu. Ring teu melu ulin jeung barudak, rumah sak sok gering ka anginan. Di mana kahujanan seutik sok gering, eta cici ari hayang mah ulin teh sarua jeung budak mah. Kolot oke. Awan nafsu kolotan ngawakan nafsu mati bubudak ngawakan kolot sarua wae gitu. Mentak kula kada guar geus kolot, aing sugan geus kolot teu daya moal. Nafsu mah darah ku. Iwal ti kudu di riyadhah. Perangan nafsu geus perangna eta nafsu. Nah, engke dididik nafsu supaya biasa dina naon? Dina ibadah ka Allah. Lamun nafsu geus utah dina ibadah, ngaranana ganti nafsu mutmainnah. Tah anu disorot ku Allah asup ka surga teh nafsu mutmainnah. Ari ibadah pake nafsu awal mah hayang ka surga. Cara ngijin ka ya ayat Tuhan nafsu mutmainnah turji'i ila rabbika radiyata mardiya fadkhuli jannati. Nu ngarusul Allah teh nu merangan nafsu nutup perangan nafsu Allah Allah oleh bidana iya kesukurlah anak kain ke sekolah terlainan mual hari itu dilawan sama nafsu anggar begitu bukan kalau itu mau timbuk udah tukang kuli nutur-nutur nafsu tapi kaki-kaki dia kuli mual ada dia mual iya itu nafsu mah pun dilawan di perangan. Sini ingat nafsu masuk kembali ke nafsu katipri seperti budak letik kajen cerik dia dari 2 tahun dulu erat di sosial sampai ibu ceriknya sampai di rumah bohong ya iya kan kalau bukan nafsu mau terdidik gitu ya terus kita aki-aki kalau bukan apa baru-baru lagi lawan nafsu jahat. Nah, itu kan jadi biasanya di nafsu mutmainnah. Nah, itu tentang namun nafsu mulhamama nah ibadah, ngancar tetap masuk ngaji, masuk, ngan maksa itu lu maksatnya mulhamama masuk, sholat, masuk, maksa mulhamama mutmainnah, maksa tetap
lamun ibadah geus betah, tentrem mate teh eta mutmainnah. Lamun tanda-tanda manfaat eueuh, parana nafsu didik kuliah do sehingga jadi ahli manfaat. Wa mulul musyriki jeung ari anu dimaksud ku Kiai Musyrik dia dihikmati ku iman eta tansih musyriki nyemangatkeun jalma usul. Wa rohimati jeung ngalengitkeun cita-citana atau himmahna itu si salim anu ngiktimati tina tatagena ala sayyidin kana hiji perkara siwa Allahu syariati pangeran dan fisal. Nerakkan Kiai Musyrik karena hikmah muka hiji maksudnya ya supaya jalan terlempar menuju Allah semangat jeung ngarentaskeun cita-cita hate nungsok nyarate kasalian Allah. Nah gitu lihat Allah kalau misalnya lata jida laina pangeun fil amali dina pirang-pirang amal lain supaya urang tapa dina amal bae atuh kitu mah geus urang teu kudu ibadah atuh geus urang ulah amal atuh kenyang bisa mulia mah rek amal teu di amal geus sarua geuning ari kitu lain bae kitu maksudna itu ngajelaskeun hikmah anu kahiji besok ayah menyarani kena amate supaya untuk menyarani kalian Allah. Siapa belum ayah menyarani kalian Allah? Mesti karena hati lu condong karena syariat itu kapir kodarian. Hati lu condong karena hakikat karena pikir syariat itu kapir jabarian. Ada ajaran Rasulullah syariat di Rumbarian Rona karena lebih kalau saya musuh lamun aing amalna sarti lila usul kan kitu eta nu bisa tajrib pecah ku para ahli-ahli suruh nama takut dihormat adat ulah kieu lah da usul mah lain ku sawal amal ieu ku sok Allah ngesuai ilmu mau mentingkan amal ulah lain nampakkan amal tanpa teh artinya lain berarti anjeun supaya ngapalkeun amal nganggap itu penting kan amal supaya pelajaran deh kalian Allah wala tahkiroma jeung lain ngahinakeun perkara tanpa cuhu anu ngabuahkeun itu amal karena itu mah minal ahwali tidak pirang-pirang tingkah wagariah jemdianti itu ahwal namun sabana lian nagarika karena seni itu ahwal eta minnatun nogilah minallahi ta'ala di Allah ta'ala layan bagi keperlu non rotuhu nolakna itu dari alulah ulah ngayin agar amal kena-kena apal kena hikmah ibnu atau ilah kaiji ulah lain-lain gitu lain ngahinakeun perkara anu jadi buah tina amal lain lain nampakkeun amal lain tapi supaya anjeun semangat tarokeun surga Allah bari teu nyarane kana kalian Allah ye bisi aya apa rasana mah anu tarokeun surga geser pite sapa bae nyarane kalian Allah eta sabda kunaon aya ulama saeutik dosana loba amalna tapi usul hese karena hatena nyarane kana amal. Jadi lamun urang leumpang menuju Allah taroki kudu tawakalna ka Allah tau nyarane kalian hikmah kedua irdatuka hari ini karena anjan atajir dan kena tajir. Nah, hari ini karena anjan kena tajir
Nah maksud mereka melu nafsika, condong nafsu aja. Nikah ya, condong. Ayam tajrid ayah. Ayuhal muridu ayahari alim. Anu ngarep kudusul kau, asodiku anu. Ila tajridi, karena tajrid, karena ngosongkan anila asfabi dan benar-benar siapa atau filiat nu bangsa lain. Ayah guru jika tegisna karena keluarna anjing anak itu asbab. Wadah mimu anak dia jente ngalakonanana itu asbab. Ma'i kumati lagi serta izinkan Allah ia kakak anjing pil asbabi dan benar-benar siapa. Ha, hikmah muka dua. Ya, sekian musani. Di mana-mana yang tajrid. Padahal ku Allah dicicingkeun dina kasab. Geus bubuh jongkona boga, modalna boga, rek tani sawahna boga. Kalau kaya tajrid mana? Allah nyicingkeun anjeun dina muktasibin, kalah kapina kana tajrid. Caranya jawabannya nak kuatkan caranya. Walamatul kalika hari cirina ikhwatilah yang kafir aswal. Cirina ku Allah dijinkan dalam tasbih nawan etahayu ayah. Nyawiskan Allah akan itu aswal laka kanya. Cirina anjen dijadikan muktasibin anjen ku Allah diberi jalan aswal jalan kasar. Ayah perjalanan kasar, ekcani ayah sawana, rek dagang, boga sarana dagangna, tak ciri ku Allah dicicingkan dina muktasibin. Tak balik itu, tewa anta jida, jengir mangira anjen asal mata kana salama, pididika dina agama anjen. Indah mu anati hadina nalika, ngalakona nama itu asma. Nah, bari migawe kasab teh agama selama sholat kabulu ngaji kabulu nah gitu wayan kotia jeung pegat pihak sebab itu asbab nonton muka toma anjeun hayangna anjeun amal tina perkara biar izin nasi nu tetep itu mah dina tangan-tangan manusia nah gitu. Walau sihirkan seperti rompul ke Allah ke anjen, amat tidak perkara antari anjen. Pihi tetap itu mak antari anjen pihi tetap dia itu mak min walau ifil pada titi dan bilang-bilang perkara pada adus nanti antohir wal akhwal batinati jeng bilang-bilang tingkah batin. Ciri ku Allah dicicingkan di dalam kasih pendek. Anjeun boga pakasaban ku Allah. Mun ek tani kasabna aya sawahna, ek dagang aya perdaganganna, mun guru boga kaahlian tanagana aya. Ha. Bari jeung kumigawe eta asbab rezeki, agama anjeun salama, hate teu aya tomah ka makhluk. Pegat ku aya boga asbab teu tina tomah ka makhluk. Hayang dibere batu tomah teh geus kitu gampang mah. Eta tomah haram hukumna. Lamun urang ngarep-ngarep pamere di hiji jalma berarti nu boga tekad bahwa eta jalma bisa bere manfaat. Nu mah tak haram teh tomah, naon sauna? Tomah teh timbul tina musyrik na hate. Jalma tomah mah cacat agamana sih. Mata tomah ieu, lamun ditanya tomah ari sia teh anak sanga. Cik tomat yang ngejauh, ayo ke anak musyrik. Jadi, inung nanti musyrik. Jadi tomat lahir tina musyrik. Musyrik itu namun, nekatkan biar Allah bisa bermanfaat. Sehingga mereka terkenal. Ya, namun ayat tomat ke mana, dulu ingat ke Allah. Ya, santri lo kan ngomongkan orang musyrik balik. Eh, kemana saja? Rek balik. Yang lain yang buka lain. Jadi ayam diberi bekal ku bapak. Tomat teh haram hukumna. Balik ngaji sitok tetajo malah
sahid, konyol lagi sahid. Dia balik nanggir Thomas. Oh lala Thomas. Kalau ngarepan rezeki di Allah, nah biasanya masuk mana duitnya bapak, lupa kain ke bapak. Juga Allah ngarezeki hati lupa bapak. Tak itu, eta santri anu ngaji tauhid jeung ngaji marifat. Santri terang ngaji tauhid jeung marifat mah. Rek balik teh, bari musim kopi. Musim kopi. Ari hate mau di jalan sahid, mesti nyahoin. Konyol nih. Ke musim mau. Adanya masuk karep-karep mana di antara bapak. Aite kena ngadawar bapak teh kena aturan. Ke tong aja. Hate musyrik, mun teu musyrik, mun teu musyrik mah tong. Tak haram tong kan. Timun teh musyrik. Tak ahli tauhid dari marifat memantau materi ayat dari batu. Namun ayah-ayah, waduh, ayah pengijil muslim sudah berduit ke ayah. Yuh, salah, menikah Allah ke ayah lah. Benar. Menikah Allah ke ayah. Arika Allah, maroja, lama ngarep ngarep di ma'ruf atau ma'arab hukumna. Arika roja, lama yang tanya lah. Ngarep-ngarep, Allah dirijikian. Ah gitu, langsungkan ke Allah jadi roja, lawan ke makhluk jadi toma, Allah siapa? Kekerasan ke musiknya, asal iman wajib ke toma. Muslim saat ini, muslim, tak timbul toma. Tak kali marifat kali tauhid oleh toma. Selain Allah tidak bisa memberi manfaat, kenapa mereka perlu dijelma? Iman. Kalau mah, betul. Bosnya mereka, yo mereka ingat di Allah. Di sana nuhun kan. Hati mah bisa begitu, nuhun bisa. Yo bos mereka nuhun, pol kalau nasi. Nerima beri muslih. Baru kamu mau. Ciri nak rezeki berkah mana datang nak kurang waktu iman. Lamun waktu musim kita rezeki itu barokah. Menyalong datangkan rezeki berkah ke jalan musim. Maka jalan jalan bakti itu maklum arifah. Dia mau terima arifah kasar dengan harta barokah mau dipanggi niat yang salah kesalahan. Dia dengan mikir kenal ada bunga lain. Salah niat. Ari kasar nak niat ibadah ku kasar. Tekankan kasar tenapakan karena ada datangkan rizki. Rizki mah datang nanti Allah jengku kekuatan Allah. Tetapi akidah benar. Jangan nanti ngaji ma'rifat, ngaji tauhid ini kasar musyrik karena kasar. Udah sok makris ya cenak bisi musyrik. Lah, nanti ma'rifat maka akan joge musyrik. Ayang dahar ras ingat karena sang besok jaga kena sang rumah kalau nak poh musyrik ya tapi ini te dengan gantungan dahar bari musyrik ya berkah dahar rumah dahar bari musyrik aduh kai kai ngaji tauhid salah bener ada tak kemarin kira itu salah nanti nyamuk jadi asal itu salah hari akhirnya kepangi salah nak kai kata kata. Katakan panggilan yang sudah dibenarkan ke hati. Di mana hati kesemak ibad, tauhidkan Allah. Syakur datang barokah. Datang bunga, halus. Datang pakir ke halus. Ada kesemak ibad, maka Allah. Kami ke halus, wanu goreng. Jangan naon. Ada jangan ma'rifat, maka di wilayah Allah. Ahli Allah disebutnya. Maka tanggung jawab Allah. Siapa berurus sholat? Tigo berangkara dosa ke. Muamatak jadi cilaka. Allah, aing tanggung jawab. Namun susana, aing tinggal ngapura. Mana ku aing bisa kentobat? Jalma anu gak berdosa tapi bisa kentobat ya? Ah, itu jalma anu cuma lipat antena. Ya, anu bisa kentobat tina dosa tapi jalma anu tina marifat.
tak Imam Pakima ma'rifatullah asbabu bisa'adati darwin menjadi sebab bajak dunia akhirat ma'rifat. Eka mana ji sianeangan ilmu bari salah niat moal menang ilmu nape moal salah niat yung neangan harta nu barokah rek naon tani melak pare bari teu eling buahna rek barokah kumaha nu melak ge teu eling kalau waktu melak ya lamun hareup berkah tani pertanian waktu melakat kudu bari eling ka jaman melak pedang di surat kita lusa sepuluh takar jauh diperlakukan lain gitu waktu melakar air kudu bari ma'rifat kau pare diperlakukan itu asal afan Allah mengedeki Allah mengedekun aing gerak ngancapkan iya pada Allah mengagerakkan iya kabe lu ketinggalin lu kebandungan kuwi nu aya di diri kuring kabe asal afan Allah bari melakukan pare ingat jadi buah barokah mecon contohan menangun kau rapoh hari itu jadi buah di dahar kuburak mana lain kalah yang sholat hees nang sebenar itu barokah itu dah pare na ya buah nge dan melakukan gitu eri di sok tukang tani itu ngaji tauhid itu ngaji ma'rifat rekwat lagi yang barokah tukang dagang tenyangka Allah tenangkan Allah rek panggi jenarta nu barokah oh matak sanggeus beungat kusut tilu naon sabna harta teu barokah dagang hayang barokah kumaha hiji kudu bener niat tiso ari init kasap aya hayang naon orang mikiran untung batur mah ya niat ibadah ku kasar mun menang untung anu dohir tina ieu kasar ku abdi rek dipake bekal ibadah lamun pangi jeung rugi dina kasar gusti abdi rek ka didik hate supaya bisa sobat mun hasil geus boga rek bere batur tah eta bener yo mah aye jangan duit mun geus hasil moal mere batur niatnya dia bisa korek ya Tuhan entah Allah tadi mana Tuhan siapa cilaka lalu Tuhan ayah nama kasih korek ya temennya tadi terbuka lalu ke sungai temennya korek ya korek sesok tiang anak kita biar mak korek tak suka surga ayo ciri ahli neraka mak korek ngomongnya janji bikin jadi batu itu ciri ahli neraka banget tak merengut bikin ngewa ya ahli surga mah beungeut marahmah ngobrol batur meunang ngadayana tangana lebar naon tangan lebar lain leungeuna gede bereha sia mah nu kuat apa coba leungeun lebar eta ahli mah dipat mah mun jalma korek geus boro-boro santri kiai ge mah ka surga bejakeun boleh sambil kau mau tanya jadi mau korek kau mau apa itu mah? Terus kaciri dia enam bulan. Bejalan sih sambil korek buat bejalan aja mau korek kasih juga. Kia iya mau apa mau sih sambil? Nunggu sebentar lagi ya korek cuma mau apa bisa kasih juga ya. Ahli marifat maka banget nama rahmah. Kasasah ke marahmah itu. Kata lima lima. Namun sebabnya pinu hati naku kanyaan. Panggijung jama karunya. Kau sifat Allah, roh Allah gara ukur rohim. Ar-rohimu. Ar-rohmanu, ar-rohimu. Ta jama anu hati nama ribat ke Allah, maka pengaruhan. Allah nyaan, nyaan. Mata pun ayah jelma berdegung, ciri itu yang Allah. Kamu berdegung jalma, hari berdegung tenkuan. Apa anda berdegung? Innal insana li rabbihi lakanud. Sanyanya manusia asli nanti berdegung ke pangeran. Cek Allah kaler, Allah hak hidup. Berdegung nih.
tuh ke masjid dia ngaji kalau ulim kayaknya siap berdegung bisa dirugi. Wah gitu itu aja mau berdegung gitu ciri itu nyawa Allah mau berdegung namun jangan nyawa Allah mah mau berdegung ya pengetah maramai sebab hati pinuh bukannya ngobrol lembut cakur nunggah dingin itu ciri maripat tangan lebar eta yo malungun huruf kuat ngomong wala pika nyeruin batu ruai buka bungut bosowo pika ke pika pika sirnen ada sih ribat kan jadi manipat lah teka Allah kasarna jalana benar sebab benar petunjuk ya ya kasar pahincu kalau benar itu kata no hati maripat aduh gitu ya ya sama untung ada kalah gitu ha? Ciri hati itu maripat itu ya tukang dagang nu menang rezeki barokah nu niatna bener selesai jiniat bener wing rekasa mun geus boga hayang mere batur ta eta anu alus mun ka aing mun geus boga moal ma mere batur encan beukeun geus niat korek mata kakang sok pambejakeun aing mah moal ngadoakeun santri beunghar itu anu di mana beunghar geus diniatan rekore ari nu beunghar niat geus diniatan rekore eta nu usana hayang beunghar lin rek niangan bekal ibadah tapi hayang beunghar aing mah mata geus beunghar teh da hayang ladang hayang panggih jeung beunghar korek teh sim beak deui ba dimikunan beak aing jadi pakir deui hak beunghar urang aya mun santri usaha teu hayang beunghar tapi rek neangan bekal ibadah ka Allah didoakeun kabeh sing balengan tah kitu nu geus hayang beunghar mah moal cadu lagi moga doakeun aya silakan saeun ribut naon sababna lamun akang ngadoakeun santri hayang beunghar didoakeun beunghar ha sarua jeung nyilakakeun santri ngadorong jalma norek cilaka cilaka moal iman cilakakeun santri moga santri cilaka jadi akang teh nulungan jalma doraka kasabayang beungeut dinuakeun nulungan doraka tuh doraka kasabayang beungeut teh cek Allah naon atuh kasab ibadahku kasab munasil rek dipake bekal ibadah ibadah teh eta nu bener mun urang boga nafkah leuwih boga duit leuwih ti nafkah rek mere batur teh eta nu bener eta masih balungan gitu sok mikir we sorangan santri kitu rek nu mana lamun aya beungeut mantak abah mah lamun aya santri bebeja duh kang abdi mah teh usaha ajejit wae dengan duit hese moga pamajikan karena goreng rupa goreng ada nih iya teh kebelet jogir gitu cek abah kita santri terikan terikan hasil dari dunia ah salah niat itu gampang aja salah niat santri anu usaha tuh bengar salah niat lumun bener mah bengar gue kesel salah niat. Nah, salah niat, yang benar. Usaha yang benar itu salah, yang ada. Pejarkan itu salah. Usaha mah ibadahku kasar, mun hasil rek dipakai bekal ibadah, eta nu bener. Mun leuwih tina nafkah, rek dibere batur, tah eta. Ya malawi disumputkan kalau di petian, dibikin ke batur. Awas ya, cek ahli-ahli Allah lamun boga harta leuwih tina nafkah dituna kumaneh moal dinafkahkeun deui
dijeun panyakit ku Allah, panyakit hirsu ditunana hate urang, jadi jalma hubud dunia. Tak aya nu beungar hubud dunia. Keur pakir sok berehan, tarik geus ngaruh poe ceuk mah. Eta loba harta anu digundukeun teu dinepakakeun deui leuwih tina nafkah. Tak cing ingat boga duit 100.000, aduh aing cukup nafkah meunang 200. Waduh, mun dituna kurang, niatkeun rek dinafkahkeun deui dina waktu nu bakal datang. Tah kudu kitu dikumpulkeun teh lain di sini mah buruk supaya loba rek dinafkahkeun deui dina waktu nu bakal datang. Tah niatkeun moal-moal jadi penyakit pun gitu. Coba jalan sok nuna duit leuwih tina nafkah ladang usaha bakal jadi jalma hubu dunia, malah akhirnya malin hubu hirsu nul misalnya ari hubu mah resep ari hirsu mah anjing edan hirsu mentak tajong si siku ke batur teh ulah batur mun hayang mah paek kabeh jalma teh aing sa dunia sorangan hirsu eta mah kada gemes ari resep mah leung resep aya resep didieuna butuh resep hirsu tapan gorengna hirsu itu ari hirsu mah monyet apa monyet oh hawas mau ulah batur batur lu ritu mana yang bagus ulah luas mata kepaena jalma anu anu hawas kana dunia kita jadi monyet teh udah nanti kubur kayak mana yang disini pun bawa tulang monyet dan kita terakhir suka di dunia semua salah kita mencalon jadi monyet dan dikubur udah enggak semua salah monyet sungut cakutut ke barang hakam lehen kencakatu punya kamu ngarotok kene wae monyet kekurangannya kecana kanahan melengen jika tuh batur ayam bawa makan di kebun batur tak ramanya malu tuh kan hawa itu mata kita tuh bisa yang apa lama nah jalma anu kada demes was semuanya itu teh eta teh anu jadi pemimpin hirupna ruh kajinan tuluy ruh jinna numpakan ruh monyet maka lakuna juga monyet. Oh gitu. Kan wae dikenal itu wae. Daripada isukan mana jadi monyet. Ayo kok bagi jam santri kok monyet itu. Ulah, ulah. Mung aing ka santri jadi monyet ya udah tiku. Tak dibejakeun di ayana guru-guru. Tah itu. Arifat kampung modal hidupnya marifat geus marifat harta panoka ilmu manfaat pagawean berkah itu sakabeh nu dipigawe ku jalma marifat barokah sare berkah digawe berkah menang rezeki berkah menang ilmu berkah berkah kabeh jadi modal hidupna marifat teh lah cuma marifat encan dengan duit ari hayang rezeki barokah berkah di mana nengan duit ngegete nyaho niatna. So. Kudu apa niat teh lah tu, anjeun heula. Nah, turikeun eta minas syahwati tina sahwa ayah min sahwa tin nufusi tegesna tina pirang-pirang sahwa nafsu allati anu takuk ngajar itulati ilaiha kana itu nufus al-khofiyyati anu samar lamun orang kalau dijadikan muktasibin kalah yang tajrib etate timbul tina sahwa anu samar juga nama anusnya tukang nyangan duit jadi tukang ngiri dan kewajiban juga mau halus ya lawan orang dicincinkan dina tajrib tajrib
ulah mikiran kasar. Lamun Allah nyicingkeun urang dina muktasibin, kasar ulah mikiran tajir. Yeuh mah dicicingkeun na tajir dah yang kasar. Dicingkeun dina kasar bayang tajir. Nu bukti mah teu tumarima we. Karena penempatan Allah, jika Allah siapa jadi tajrid, nanti nerima hirup dipimpin kurang, lamun naik ayana hirup, tak dipimpin kurang su, payana sok nentang Allah, dijadikan mutasibin, hayang jadi mutajaridin, dijadikan mutajaridin, hayang jadi mutasibin, nubukti mahate nentang Allah, ya kan? Lamun urang kasibin hayang jadi tajrid, tanya hate urang di mana sia boga yakin mun mane pindah kana tajrid rek leuwih alus hirup cicok di mana boga yakin teku Allah dicicingkeun dina mutajaridin ge kudu tajrid mane mangga salusna kalau hayang pindah sia mun kana mutasibin ditah pasal kalau hayang kudu nu bukti mah teu tumarima kana pengaturan Allah bukti mah matak min syahwatil khufi ya. Hirup mah mending tumarima ku Allah dimuktasibinkan muktasibin ku Allah ditajirikan tajirin cing diguntakan tiga pundak pindah anggar mau pindah iya hukuman Allah mah tetap begitu cing ingat kadinya ngara teriwa ya mau diturun-turun ke hatamu ya teriwa. Nah, tak timbul tidak sahabat nafsu, wakanatnya kemungkinan. Nam sahabatin sahabat. Tapi ada biukufika, karena tercicing na anjen Allah meradi sayyidika, dinanu dikarukkan kugusti anjen. Nah, muafakotika, wa muafakotika, jeng karena untuk karena anjen, murada nafsika, kanan dikarukkan ku nafsu anjen. Sesuai jeng kayang nafsu, nentang dikarukkan ku Allah. Eta matak minas syahwatil khofi khofiya wa khofiya tu wallahu a'lam.